Ngan hayo we su maneh mah main HP ka dieu teh. Hei, Aya naon, Bah? Keur naon eta main HP wae? Biasa pemuda main tok-tok. Tok tok. Naon tok tok teh? Ah, Abah mah moal nyaho. Eh, sia mah sulah adab ka kolot teh. Eh, hampura tuh, Bah. Heuh tuh gaya. Ah, baik. Neng aing kariksakeun eta radio sugan acang hegaran. Ya, Bah, mangga. Duh, ieu angin mereka pindah kieu nya tiis. Genah ya jangan adu angin. Heeh. Dah dan si Adung itu buburu ka mana ya? Wah, heueuh. Kayak mau liwat ka dieu tanya heuh. Ah, ku aing tanya heuh. Buru-buru ku itu ciga anu ngaing ngising. Dong. Mana ka mana? Kalur ah, ya perlu. Butuh-butuh teuing. Bisnis biasa, ternak burung kan beres. Ngopi heula dieu. Weh, Mana gelombang teh hegar teh? Naon? Haringhang atuh bah tengah poe ngadengekeun radio mah. Ayeuna teh geus 2020 geus teu usum ngome radio. Ya terus kumaha? Ih, abah mah Kenapa? teh nyaho nya ayeuna nu viral naon? Naon coba? Anjim. Tah eta nu keur viral ayeuna teh. Anjim, anjim teu pararuguh di dinya mah ngomong teh. Heeh, ih da kudet boga abah teh. Tuh, si Ocad. Sampeurkeun jung. Saha eta bah? Eta budak si Urip. Si Urip teh adina Abah. Jung sampeurkeun jung ngalayan geura jeung maneh mah. Eta kitu ning bah dandanana awewe apa lalaki eta teh? Sorana mah tingali ngegeleger sorana mah sok salon eta GMC. Wah, kos neng. Sampeurkeun ya. Sampeurkeun ku neng nya. Jung. Hey, hey, mana keur naon eta? Biasa. Jogedan gitu. Biasa ieu main TikTokan. Eulit, Iya. ngiluan atuh. Eh, hayu Hayu atuh. atuh ngiluan, Hayu. bro. Kumaha eta teh atuh nu eta nu alus nih, Aisyah, Aisyah. Oh iya, gaya manyun ge aya di dieu. Heuh nya sok atuh sok sok. Wang teh heula. Filterna nu alus, meh urang teh geulis kata. Tah, nu ieu sok wang Heuh, mulai sok, ayeuna sok, mah. Sok. Hiji, dua, tilu. Eueuh di nganan eta teh. Gelombang cengegar teh biasana masuk aya nama jadi eueuh kitu teu ngarti deh kah. Masa Allah eta budak nanaonan cenah. Ku disampeurkeun ieu mah ieu. Nanaonan ieu teh? Keur tok-tokan, Abah. Tok-tokan, tok-tokan teu pararuguh kitu. Naon tok-tokan teh? Nah, nu kieu tah. Alus teu? Eh, goreng kitu. Ngiluan yuk. Geus lah, teu rame deh kah. Neng, ayeuna mah daripada tok-tokan teu pararuguh eueuh manfaatna, mun kena nyeuseih jung, tingali geus ngahunyut seusehan. Kagok atuh bah tanggung, ih tanggung. Arek ngawarung mah ka Abah? Neng, jeung teh nyeusehan heula we, karunya Abah. Sarua di maneh mah. Engke ge peuting tiasa ieu mah dilajeng. Heueuh atuh, heueuh abah ngawaro neng. Heueuh nya awas ya bohong. Heeh, siap. Heueuh. We naik nyeuseih. Heuh jung, tah kitu atuh ngawaro geura jadi budak teh. Oh, heueuh bener euy, loba geuning sesahanan teh. Nyeuseih heula atuh neng. Bah, usuy ka dapur heula nya nyanak minum. Jung gae. Nitip pel HP nya, Bah. Heeh. Mumpung eueuh barudak, penasaran nih ka tok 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 nu kumaha. Oh, nu kieu dinganan tok tok teh. Joget-joget teu pararuguh kieu, tapi na paingan resepeun eta barudak. Edan ieu nyieun aplikasi bisaan kieu. Nanti kumaha cara ngagunakeunna euy. Lieur deh kah. Eh, kewe lah. Kalian deui. Dar, Woi, ieu mah kacamata tunai tukang kieu asa teu mantes di hareup. oh, ai maneh teh celana robek mun kurang bahan. Tapi dah heueuh maneh bener. Lain ngomong-ngomong si Tamron kemana ya? Wah, urang susulan ka imahna yuk. Ayo urang tangga ya. Ayo tuh. Ayo. Yuk. Siap. Har, Bah, HP teh asa miring geuningan ayeuna mah. Wah, sia mah teh kitu ah. Wah, Abah main tok-tokan nya. Kehed mah supaya we dek teh apal naon kena tok tok teu pararuguh kitu ah. Teh ka mana, Bah? Keluar. Oh, lah tuh. Ampun. Pagawean si Abah ku Neng. Kabeh digawean ku Neng. Mah geura balik atuh ih. Kieu dah jadi budak awewe mah nya hiji-hijina deui. Ah, hari ka gardu ah ayeuna mah. Kumaha deui dah hirup urang kieu. Ngopi udud molor. Da si Badar di kontak eueuh di tinggal mana si eta. Bangun Neng Ikem aing eta mah euy. Wah, keur nyeuseuh euy. Perlu bantuan ieu mah. Eh, Neng Ikem? Nuju nyeuseuh? Atamron, keur nyeuseuh ah ieu teh tas si Abah nya eta ah. Ah, atuh make riripuhan ABG mah. Da kumaha atuh panan si emak si emak eueuh ieu teh. Jadi ku Neng pagaweanna kabeh. Atuh wios lah bantosan lah. Seriusan ieu teh ah? Seriusan, Wak. Ih, aing mah da bahagia euy. Beneran ieu teh? Beneran, Wak, seriusan lah. Asa kata mah Neng teh keur ogah ieu teh ah. Ogah heuh, Neng. Nyata Neng sekalian Neng ka bumi heula nyerak ceuseuhaneun heueuh aya keneh di bumi teh. Oh, nya tuh mangga sok lah. Bener ieu teh? Heeh, kuah dilajengkeun lah. Nuhun ya nya. Heeh, mangga. Nuhun. Heeh, gaya teh asa kalajengkeun. Heeh. Siap, siap. Nya. Nya. Kumaha eta bersih ge nya? Kudu bersih atuh panan diseuseuh mah kudu bersih. Nah, da sebersih ge pameget atuh nyeuseuh. Gaya ah. Heeh, mangga. Hah, aing. Duh, ya sagarubang di kitu kesena. Asa teu ningali. Nyeuseuh, Neng. Aduh, ieu teu ninggal nuju nyeuseuh. Beungeut sangar di pagawean nyeuseuh. Teu nyawios itu suami calon suami yang baik gitu, Neng. Eh, bantosan tuh ka dieu ih. Ah, hayang teuing. Nya, geulis-geulis, hese nyeuseuh. Ah! Bantosan saalit eh, Neng. Harudang. Aduh, beneran euy nyeuseuh teh ah. Aduh, Neng, ieu teh aduh. Sekalian atuh nya nya. Tah. Bagus ya Allah. Sekalian. Nya wios atuh wios, wios lah. Ngomong-ngomong ieu sabunna seep, Neng, aduh. Oh nya. Heeh. Ya seueur keneh deui ieu teh. Atuh Neng meuli heula sabunna ka warungnya. Heuh, gae. Heeh, sok. Heeh. Igeun we eta. Siap, kalem. Ayo, nya, nya. Atuh naon keur Neng mah? Ayo. Aloha spray emboss. Naon itu eusina teh? Oh, spring bed ninganan Jeta, Nosin, Pineapple, Yesi. Ah, para gua kitu. Lain si Neng teh asal lila ngajangkor ka mana teh tah nyeuseuh teh cenah. Su. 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 Bulan, Bah, aya naon? Lain. Pang ngariksakeun si Neng. Tadi teh ditah nyeuseuh ku abah teh ngan lila ting ka mana heula budak teh. Paling mana emang, Bah? Tuh paling handap. Oh, nya tuh siap. Heuh, jung. Ngomong-ngomong si Tamron aya di imah mah nya? Wah, aya we nya sugan. Sugan. Diteangkeun Ngajak anu. ngopi nya. Heeh. Yuk. Ayo. Lah, aya naon, Ur? Si Tamron. Iya. Kenae lah demi Neng Ikem ieu mah. Naik itu tampang reman nyeuseuh ge kenae. Calon suami yang baik gitu ya. Si Tamron ieu. Heeh. Keur nyeuseuhan. Nyeuseuhan buuk beureum nyeuseuh. Aya preman nyeuseuhan. Heeh, hideung ge nyeuseuh. Manehna keur Arek ek modal boga teh nya. Beuteung ieu teh. Nya encan beres di nyeuseuh. Ah, geus heula euy. Geus heula teuh ah. Oh, bener-bener. Wah, kumaha orang jailan ye. Orang jailan. Seuseuhana urang layak. Tinjakan. Heeh. Heeh. Yuk. Ayo. Ah, si Abah aya-aya wae nitah teh nya. Buru, mau bener modal si Tamron. Ayo, ayo, tinjakan buru. Oh, si Tamron. Aman. Har, ari si Neng Ikemna itu ka mana? Kalah ka ditincakan geuning bajuna ku barudak. Ayo ah, geus ah, balik. Heula, Naon? Rangkihan heuh sok. Rangkihan sok. Woi, saya keluar. Si Tamron. Woi. Ayo bawa kabur. Ayo. Hei, kamarana itu kunaon baju menikah di tarincakan gitu. Ah, bacot ah. Eh, nya kunaon cenah. Barudak teh nya ah, aya-aya wae we geuning. Aduh, eta si Tamrona ka mana nya eung? Eueuh ning ampat tadi teh keur nyeuseuh. Huh. Aduh, aing ieu baju abah, baju neng ieu sesehanan neng jadi kieu kotor. Kumaha tuh ieu teh? Ih dah si Tamrona ka mana deui lain karakeun bener nyeuseuh teh. Pagawean neng deui meureunnan ieu mah. Ih dah aing mah. Ih aing mah dah. Ih. Ih. Oh, neng ikam geuning. Hadenya kerjaan AA. Hade naon tingali atuh. Tingali ieu jadi kotor kieu ditincakan ku maneh lain eta. Nya, ieu mah. Tadi teh bersih, geus kinclong. Sing bener atuh nyeuseuh teh make sabun lain make taneuh. Oh, tadi teh bersih. Tadi teh modal heula. Pira ku langsung blok ieu ku saha atuh? Teuing atuh. Teu hayang nyaho, seseuh deui aing mah. Seseuh deui. Buru seseuh deui. Ya, Neng Ikam mah kerak nyabo. Seseuh deui. Da tadi mah bersih Neng Ikam. Teuing, seseuh deui. Wah, lebok sia Tamron. Aing seri aing. Sesehana ku aing dileyekan euy. Hanya kal teh di cadukan. Heeh, aduh, hanya kali. Heuh itu. Capek dah geus lompatan. Hah. Alhamdulillah. Har, keur ariweuh geuningan. Eh naon yeuh? Buru ieu teh yang nyaho neng mah bereskeun aing mah. Aya naon ieu? Aya naon Neng Ikam? Aya naon ieu? Aya naon? Aya naon? Aya naon sia? Tempo. Ieu naon ieu? Tempo. Baju neng sesehat neng jeung si Abah. Ku si ieu tah jadi kotor Nya, nyalahkeun ku sia nya. Nya teuing atuh sanes ku abdi. Ku saha atuh? Tadi teh mun teu salah mah ningali teh ku si Badar sareng si Miun. Nu baleg. Baleg ah. Ku aing terangkeun. Ih, ieu bereskeun heula setet. Ih, jelema teh. Aduh. Aing seubeuh ayeuna mah ngajalan si Tamron. Senang. Senang ieu mah. Nah, berhubung maneh aya di dieu, bereskeun tas sesehannya. Heuh? Tuh nya, pasti Neng Ikam mah nya. Nya heuy lah ku saha deui atuh, neng mah arek balik ka imah, arek tok-tokan deui. Hayu nya, bereskeun sia, bereskeun sia bersih. Eh, nya atuh teh. Lat lat lat. Ah, naon Tamron? Heeh. Bener we cucungah eta baru ka dewek. Aing beureum beungeut ku si Ikam aduh. Eh, suluh ku aing. Eh budak. Heuh, agak suluh deh. Heuh, kabur ya, kabur. Sia ulah ka kabur ku aing sia. Ed sia. Woi, tong kabur sia. Ed, woi. Woi. Aisyah Maimunah. Woi, salah teh. Action. Asa haus. Bah. Kumaha itu asa haus. Edan. Ka usu deui titah pang naonkeun deui. Oh, poho deui titah pang ningalikeun. Eh. Aing jadi Hei, eh kamarana ieu? Itu kunaon baju Neng Ikam kuat diri tarincakan kitu.